Coba Anda buka Shohibah 6. Coba Anda buka Shohibah 6 qulu. Wa inna masarofal ilmi likonihi wasilatun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna masarofu jeung saenyana ari jeung makna nu mulia kana ilmu eta likonihi, karena kabuktianna itu ilmu eta wasilatun jadi wasilah ila taqwa kana taqwa alladzi anu yastahiqu anu ngahak jalma bihi kana itu ilmu al-karamata kana kamuliaan innallahi minggu kusti Allah wa sa'adati jeung meunang kabagjaan al-bidayati anu langgeng kama seperti perkara kila anu diucapkan itu ma li Muhammad bin Hasan bin Abdullah ka Muhammad bin Hasan bin Abdullah naon syi'ran hiji syi'ran taklim kudungan nyawakan anjen ainal ilmi mangkasanya na ari ilmu eta zayan nun papaes li alihi pikir alina ilmu mapadrun yang jadi kaumpulan wa muyun jeng jadi pitulung likulima mudin pikir jalma anu haji wakun yang kudu bukti mustahidan eta anu malah kaedah kula yaumin dina saban-saban poe dia datang karena tambah-tambah minal ilmi tina ilmu mesihi jeng kudu wajaya anjir bibahrin dina hiji lautan alba idata karena pirang-pirang lautan anu malah paedah tampako kudu ngaji anjir ku karena itu ilmu fa'inal fiki maka sanyana ilmu fiki eta abdalun kang utama-utama na ilmu koidan balina tangtu ia wiri karena kahadean iya cukup coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim dina iya qauluhu badai gak jelaskan karena pangmuliana ilmu naon sabab naon ulang kudu ngaji karena ilmu sabab wala ayah jalma anu leres-leres dina ibadah lamun tengah gaduhan ilmu dahari anu boga ilmu mah pasti dina ibadah nage bener-bener ngan lamun anu teu boga ilmu mah dina ibadah nage pasti dicaliwerakeun atawa teu bener-bener tah di mana-mana jalma anu boga ilmu eta teh bakal jadi wasilah karena takwa. Sedangkan ari jalma anu ngahak kana ngabogaan ilmu teh eta teh bakal boga kamulyaan muku Gusti Allah Taala sanajan di hareupeun manusia mah hina ngan jalma eta teh mulia di hareupeun Gusti Allah jeung bakal menang kabagjaan anu langgeng engke di akhirat eta mah seperti geus diucapkeun ku Muhsin Muhammad bin Hasan bin Abdullah dina sirang kudu ngaji cenah kana ilmu an papaes teh ngariksa nya eta ilmu tingkah atuh ngariksa dina masalah peribadahan atawa dina masalah salat
dina masalah nu sejenna we. Naon sababna urang kudu ngaji kana ilmu? Sabab tolong dina sa kajalma anu kajina jeung kudu kalapaedah kajalma jeung kudu kalapaedah dina saban-saban poe dina tambah-tambahna ilmu teh dina jadi dina saban-saban poe teh kudu ngabogaan tambah-tambahna ilmu rek di mana wae ilmu na mah. Coba ada simpulkan. Jadi kesimpulannya, ari ilmu teh eta anu mulia, jeung ari boga ilmu eta jadi wasilah ngadeukeutkeun kana takwa. Untuk selanjutnya, coba Anda target 8. Jadi coba Anda tarkib 8 yustahaku bihi al-karomata 8 yustahaku dari kolu aladi yustahaku bihi al-karoma. Sifat tingkah ropa alamat ropa dan keroma bagaimana isrot sigatna darah sigat sampai kota sorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.